Ngapangkeun nami Abdi Fitriani, abdi ti kelas 10 MPLB 3. Di dieu abdi bade ngadongengkeun carita Sangkuriang. Sangkuriang. Dina hiji mangsa dicaritakeun aya hiji putri raja di Jawa Barat, ngaranna Dayang Sumbi. Dayang Sumbi boga anak lalaki nu kasep ngaranna Sangkuriang. Sangkuriang karesepna ngaburu sasatoan di leuweung. Sangkuriang dibaturan ku hiji anjing anu ngaranna Tumang. Anjing eta teh lain sawajar anjing, nu sebenarna anjing eta teh titisan dewa nu mangrupakeun bapana Sangkuriang. Tina hiji poe, Sangkuriang jeung Tumang mangkat ka hiji leuweung. Naha kunaon pas Sangkuriang nitah si Tumang udag buruan ka leuweung, si Tumang embungeun nuturkeun ka hayang si Sangkuriang. Nah, akibatna si Tumang diusir ka jero hutan ku si Sangkuriang. Saentos Sangkuriang balik deui ka istana, Sangkuriang nyaritakeun kajadian eta ka indungna nyaeta Dayang Sumbi. Ngadenge carita eta, Dayang Sumbi teras ambek ka cida, teu sadar akhirna Dayang Sumbi nakal sirahna ka si Sangkuriang make sendok sangu anu kadicakalna nepi ka aya urutna. Sangkuriang ngambek, terus akhirna langsung mangkat ngembara ninggalkeun istana karajaanna. Sapra kajadian eta, Dayang Sumbi nyesel anu tos digelakukeunana ka si Sangkuriang. Saentos kajadian eta, Dayang Sumbi terus ngadoa jeung tapa tina hiji wangsa dewa-dewa masihanana hadiah ka Dayang Sumbi, nyaeta rupa awek ngora jeung kageulisan anu abadi. Entos lami pisan Sangkuriang mangkat, akhirna Sangkuriang mutuskeun balik deui ka istana. Saentos nepi ka istana, Sangkuriang ningali kerajaan eta tos beda pisan. Di dinya oge Sangkuriang ningali aya hiji awewe anu geulisna ka cida nu teu lain padahal mah eta indungna. Ningali tina kageulisanana, akhirna Sangkuriang niat rek ngalamar. Sabalikna oge, Sangkuriang teh sosok jalmi anu kasep, nu matak nyieun Dayang Sumbi oge resep ka pemuda eta teh. Dina hiji poe, Sangkuriang caritana rek pamit minta izin rek ngaburu di leuweung. Sangkuriang minta Dayang Sumbi pangarapikeun tali nu ditalian dina sirahna. Dayang Sumbi reuwaseun pas ningali aya urut baret dina sirah Sangkuriang anu arek jadi calon suami eta teh. Urut baret eta teh persis pisan kos anakna nu ngarantau baheula. Dayang Sumbi merhatikeun terus, dipikir-pikir anakna oge mirip pisan jeung anakna nu mangkat harita. Dayang Sumbi mulai ngarasa curiga, akhirna Dayang Sumbi niat rek ngagagalkeun perkawinan eta teh. Dayang Sumbi terus ngajukeun 2 syarat ka pemuda eta. Nyaeta nu kahiji, Dayang Sumbi hoyong pemuda eta teh ngabendung Cai Citarum. Kaduana, Dayang Sumbi teh hayang hiji sampan parahu anu gede pikeun nyebrang Cai Citarum. Kadua syarat eta teh kudu tos dilakukeun saencan panon poe mulai bijil. Nah, dina peuting eta keneh Sangkuriang mulai ngalakukeun 2 syarat eta. Sangkuriang mulai tapa jeung ngerahkeun makhluk-makhluk goib pikeun ngabantuan ngawujudkeun 2 syarat eta. Dayang Sumbi mulai ningali lalaunan pagawean Sangkuriang nu sabenerna ampir beres dilakukeun. Dina waktu eta keneh Dayang Sumbi oge mulai marentahkeun pasukanana pikeun ngabentangkeun lawan sutra nu warna beureum ti sabelah kota timur, saolah-olah panon poe eta teh nu karek bijil. Sangkuriang terus ningali warna beureum eta jeung ngira panon poe eta mulai bijil. Sangkuriang akhirna teu jadi neruskeun pagaweanana, ngambek lantaran nganggep teu bisa ngabulkeun 2 syarat eta. Make kekuatanana, akhirna Sangkuriang ngabobol bendungan anu tos dijieunna. Teu lila jadi banjir gede jeung nendang sampan parahu nu tos dijieunna. Sampan parahu eta ngalayang jeung akhirna ragrag dina hiji gunung nu ayeuna disebut Gunung Tangkuban Parahu.